Assalamualaikum Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Sampurasun Pak Taufik, SIM Kuring Sapara Kaca, Wawakil Siswa TSMA Negeri 3 Bandung. Magawidit tumaros ka Bapak ngenaan sawatara hal. Same mehna, idin abdi nepang tendiri. Nami abdi kala Firdausi Goliah. Kinten-kinten tekawatan, nuka hiji, salami janten dokter, naon wae resiko nusuk karendapan salami ngubaran pasien. Ya. Aya masalah risiko-risiko teh janten upami dina pengobatan kahiji priyogi naon penyawatna risikona upami orang kirang pengetahuan kirang katiasa tiasa diagnosana kirang tepat eta kahiji ukituna pasti dina pengobatan oge kirang sempurna. Nuka dua, tina obat-obatan aya risiko. Risikona nya risiko ti obat ya, efek samping sanes kantenna. Nuka tilu jalmi teu sami. Aya anu tiasa nampi kana panyawatna, aya anu teu tiasa nampi kana panyawatna anu tangtos dina masalah kejiwaan, psikologi, seueur keluhan-keluhan. Gitu poinnya garis besar nama. Mangga. Hatur nuhun Bapak. Nu kadua, tos sabaraha lami Bapak janten dokter THT? Janten dokter THT lulus tahun jadi janten dokter lulus tahun 1873. Seberapa tahun tah? Kul 8 tahun. Janten ngora kene teu acan sepuh. Janten dokter THT tahun 1880. Janten 42 tahun. Gitu. Lajeng naon deui? Samemehna idin abdi nepangkeun diri. Nami abdi Regita Sasabila. Salajengna, naon motivasi Bapak hoyong janten dokter? Kahiji, pun Bapak dokter. Dokter anu kasebatna terpandang di Indonesia penginten. Kapungkur janten direktur rumah sakit Ranca Badak nu ayeuna janten rumah sakit Hasan Sadikin. 12 tahun anjeuna oge dokter THT. Dina pangalaman kahirupan sadidinten ningali seueur perjuangan kumaha janten dokter kedah kasih sayang kedah aya nu kasebatna toleransi sanes kantenna nya diputuskeun ah langkung saya janten dokter pangiten tiasa nulung seueur jalmi sanes kitu. Kumaha tips sinareng trik Bapak sangkan tiasa nyaimbangkan waktos. Antawis waktos didamel, waktos sareng keluarga, waktos hobi, sareng waktos istirahat. Ya, jantan Bapak sana sesuai jantan dokter, tapi tantos jantan dosen. Balihan mah guru besar di Unpad. Tantos tugas mengajar jantan nomor hiji. Ngajar ka hiji ka mahasiswa Fakultas Kedokteran. Suarus jantan dokter. Kedua, mendidik nuka sebat program dokter spesialis. Ketilu program super spesialis. Yang janten sih lajang oge ngawulang kasebatna filsafat ilmu di pasca sarjana Unpad sareng UI Universitas Indonesia. Kedua, praktek sonten kumaringi upami tina gaji pemerintah penginten tetiasa cekap pikeun kahirupan sadidintan. Dan praktek pami di SMA 3, SMA 5 tangtos unggal dinten ngalangkung ka praktek Bapak anu di Jalan Belitung. Ngawitan praktek jam 5 sonten rengse-rengse jam 1 enjing-enjing seberat jam tah.
ya, dalam panjang. Kepungkur masih tercena COVID, dari ke jam 3, jam 4 subuh, sampai rengse, terah teh. Lajang enjing-enjing, jam 5, setengah tempat perantus sepeda operasi deh. Lajang komo waktu jantan rektor, rektor Unisba. Yes. Nah ulang, jantan rektor, praktek. Kasebatna oge, jabatan oge, harita, logika genep tahun nu kalangkung masih kasebat ketua kolegium dokter spesialis THT bedah kepala leher. Ketua kolegium teh anu mengkoordinasikan kegiatan pendidikan dokter spesialis THT bedah kepala leher seluruh Indonesia. Nu penting tipsna pangitan kahiji ikhlas niatkeun segala rupi tugas lianti ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eta janten wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu surat Zariyat 56 56. Tidak kujadikan jin manusia selain beribadah pada padaku. Janten kitu. Lajang ku kituna panginten tipsna pikeun aranjeun oge diajar teh ibadah ka Gusti Allah. Kubargi tugas urang mencari ilmu. Milari ka ilmuan. Engke bade janten naon wae mangga. Nu penting dasar-dasarna kangge perguruan tinggi engkena kedah cukup kiat. Supados ka hiji kahayang kahoyong sepuh ya, orang tua. Kedua, kau yang orang kayak biasa terlaksana dengan saya pisan. Kedua, disiplin dina waktos. Upami dokter matos biasa, kamu ahli bedah. THT ahli bedah telinga hidung tenggorok bedah kepala leher kasih bana. Eta upami operasi jam 8 ya jam 8. Upaya operasi jam 7, ya jam 7. Berjam 5, jam 5 pagi. Enjing-enjing. Kedah tepat. Kedua, daya juang. Hanya kedah gaduh-gaduh daya juang supados orang biasa mengatasi segala masalah. Katilu, ya disiplin karena waktos, disiplin karena pembagian waktos. Malih mana kadang-kadang kedah ieu kedah itu dalam dina waktu nu bersamaan kedah biasa dilakukan. Kitu pangintannya. Atur nuhun Pak, pertanyaan selanjutnya. Naon nu jadi kalanganan atawa nu dipikaresep ku Bapak? Nu dipikaresep naon maksudna hobi atawa napi naon? Iya, hobi Pak. Hobi, ya. Hobi kahiji pepelakan tanaman katanya, pepelakan. Upami sumping kadieu karorompok tangtos ningali ratusan tanaman. Ya, janten teh kahiji. Kadua olahraga. Olahraga segala rupi, weh. Segala rupi. Terus katilu, naon artinya mengajar, pengintan, ngabulang. Ya? Ya, mengalah jengkir. Sama meita, idin abdi nepangkan diri. Nami abdi Anika. Kumaha sajarah awal atanapi lalampahan Bapak nu matak ngirut Bapak jadi dokter? Sejarah awalna otomatis ya. Ya. Janten sadaya saderek sadayana pun adi sadaya opatan dokter sadayana. Ya, pun Bapak melihan mah pun anak ke dokter sadayana ya. Janten memang karena keayaan sadidintenan ketos situasina seperti janten dokter pun Bapak janten dokter sejarahna ngawitan di Maluku Utara.
tahun 1837 teh janda dokter pertama Indonesia ya di Maluku. Lajang abdi oge lahir di Maluku. Janten dina kaayaan kasadi cintanana ningali kumaha perjuangan pun bapak dina menegakkan kesehatan masyarakat janten tertarik gitu aja. Naon deui pilih aya nu ditaroskeun? Matur nuhun bapak. Salami janten dokter. Pengalaman naon anu matak nginung kanggo bapak? Kirang-kirang jelas kumaha upaya di tiasa diulang? Pengalaman naon anu matak nginung kanggo bapak? Salami janten dokter, Pak. Oh, seueur. Kumargi pan janten dokter teh. Dina aya ngalandongan anu panyawat anu enteng, anu abot, anu abot pisan, anu perantos teu aya harapan. Mong jantan dina pangabuatanana sering kali anu jadi harapkeun damang tiasa damang, anu perantos teu aya harapan, parna pisan, parna teh abot. Jantan tiasa oge di landongan. Hartosna nu berkesan mah pengalaman anak teu aya sanes anu ngalandongan anu bisa ngubaran teh angin Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dan teu didinya dina pengalaman berkesan dina kasadidintan ya eta kandan jeung urang mah teu kuasa karena segala rupina. Angin Gusti Allah ya. Nuhun bapak. Lalu yang selanjutnya, hal naon anu dipika reseptina pada malam bapak salaku dokter THT? Kumaha? Kumaha? Sekarang. Hal naon anu dipika reseptina pada malam bapak salaku dokter THT? Dipika reseptina pada malam dokter THT. Dokter THT ayeuna kasebutna dokter THT KL. THT bedah kepala leher. Eta kumplitna. Janten anu keahlian super kasebutna super spesialis. Bapak mah kasebutna fasioplasti rekonstruksi. Ya, utamina dina ada operasi-operasi dina wajah, tabrakan, kelainan cacat-cacat bawaan, alaskan pengambung anu bengkok pisan di paha diluruskan, celah bibir, celah langit-langit, ya, tabrakan, upami ancur, raraena dileruskan, disambung tulangna, seperti itu pangitan. Eta keahlian, super. Mangga, lajeng naon deui. Samemehna, izin abdi nepangkeun diri. Nami abdi Fazli Dafa. Jadi, kusabab naon bapak milih jadi dokter spesialis di bagian iya. THT maksudna. Ya. Oh, jantan kahiji pun bapak dokter spesialis THT. Ya, dikawitan waktu ngawitan jantan mahasiswa kedokteran. Patos ngawitan jantan masih kedokteran tingkat 1 oge okay, perantos ngabantos pun bapak di praktekna. Ya, jantan semacam perawatna lah gitu. Eta teh tahun 1867 perantos membantu ngabantos pun bapak jantan dokter spesialis. Jantan lami-laminya pantos tertarik gitu. Mangga naon deui? Jadi, nah bapak milih buka praktek di iya tempat. Di mana? Di tempat di mana? Maksudnya di mana? Anu di Jalan Belitung, Pak. Oh, di Jalan Belitung. Bapak ageung di Jalan Belitung. Di tahun 1854 perantos aya di Jalan Belitung. Pun bapak muka praktek dokter spesialis THT di Jalan Belitung. Jadi terus aya klinik jadinya.
jantan terus ayah klinik mau penginten gampilnya terus kantor ngalajengkeun terus dina pengalaman salajengna alatnya dikumplitkan ayeuna nuju ka damel klinik enggal di bagian penggerakan masih nu aya jantan lapang bade dibangun insyaallah 4 bukit ke 5 lantai penginten itu memang terus ayah tempatnya di dinya mangga lajeng. Nuhun Pak, jadi kumaha cara diajar Bapak nalika Bapak lebet Fakultas Kedokteran? Nah, KIJ disiplin karena waktu. Ya. Kedua, sistematis. Sistematis teratur. Katilu kedah gaduh daya juang tadi disebutkan. Jenten mun urang gaduh target, jenten dina diajarnya kedah gaduh target. Ya. Kumargi Fakultas Kedokteran komo ka pungkur mah teh acan aya komputer upami bade ngopi teu tiasa di kopi ngopi-ngopi ya kuliah SNS Kanten teu tiasa ngangge fotokopi ka pugeur mah di ngangge karbon ya janten kadangkala upami kacatetan urang sae ditambut ku rancangan sanes nah malihan mah urang kedah anu janten dina istilahna pangjagona gitulah. Wah, jantan pangjagona orang biasanya disungkan ngajar ke rencangan anusanes. Sate asana ngajarkan ke rencangan anusanes, tentu sudah diajar lah orang pan. Jantan ditinggali sekedap, sistematis, kedahana, ya, disiplin, serang daya juang. Tentu di awal ku bismillah. Gitu, ayakannya. Sampai mehna idin abdi nepangkeun diri. Nami abdi Arik. Dupi ya. Pak, ha aya pesen, motivasi atanapi wejangan kanggo abdi sinareng rerencangan anu bade lebet ka kedokteran. Ya, kahiji upami aranjeun memang leres-leres serius bade janten dokter, kahiji tangtos kedah diawali ku doa. Kada sieur ngadua kana kagungan ka rumah suci. Dan harapanana janten dokter aya hiji motivasina sanes kana artos. Tapi kana lahan ibadah anu langkung luas. Janten dokter teh ibadahna luas pisan, tiasa ngabantos pasien, tiasa ngabantos nu teu mampu. Upaya urang sieur lahan artos tiasa ngabantos anu teu mampu, anu kirang kesejahteraan sanes kanteng karena masjid sanes kanteng eta hiji janten motivasi awalna kedah ibadah sanes milari janten dokter mah sieur artosna henteu sadayana dokter sieur artosna kumaha ti Gusti Allah rezekina dipasihan anu kadua kedah ningali heula soal-soal anu tes. Penting kan tiasa lebet, tiasa lulus. Soal tes janten ge mana nu prioritasna? Prioritasna upamina biologi, kimia naon deui kitu teh eta kedah. Kedah dikuasai ti ayeuna, kedah seueur berlatih lah intina mah. Ya, janten sagala rupina mah tiasa tanpa perjuangan. Janten perjuangan dan upami perjuangan perlu di waktunya pengorbanan. Janten ulah seerting ketik kena game kena HP anu terperiodi, eta ulah di awalnya diagengkan lah. Kedah diagengkan karena diajar. Aino periodi berkorban waktu, berkorban kerjasama. Ya. Seringna orang tetiasa nyari rawai gitu. Kedah diajar bareng, aya diskusi sesami siswa ya.
Nu katilu tangtos kedaya nu ngabimbing. Ngabimbing tangtos guru-guru ranjen mah tangtos kasebatna yakin hebat nyungkeun bimbingan anak. Nu katilu ge biasa ditambihkeun da ku ngiring kelompok-kelompok belajar bersama naon ngaranna teh bimbingan kangge masuk kedokteran kedah kumaha sanes kan. Naon margina persaingan itu seueur ageung. Persaingan anak nu bade lebet ka kedokter teh seueur pisan. Jenten ketat ge hasilna teh. Ketat ge diseleksi masuk panginten benten-benten sekedik, orang kirang saya sekedik di Nusanes, tangtos kawan, biasa. Upami lebet ke fakultas kedokteran swasta, biayana langkung ageng. Uri keuangan anak ayah, penginten ibu bapak aranjen tetap sekedar siap-siap karena keuangan anak oge. Tapi upami aranjen tidak diajarna serius, tangtos ibu bapak, ya, emak, ibu, ibumi, tangtos memperhatoskan, tangtos berusaha. Ini intinya eta, ya, pengorbanan, serius. Ulah seueur ngobrol, ngobrol di gawai, ya, apa, HP. Ya. Saha tokoh inspiratif anu janten sumber motivasi sareng inspirasi pikeun bapak janten dokter? Ya pun bapak eta dokter anu picontohkeun janten jeung dokter anjeunna pinter sagala tiasa gaduh jabatan tinggi salah sapiosna pendiri Unpad anjeunna pendiri Fakultas Kedokteran Unpad oge pendiri Fakultas Kedokteran Gigi pendiri bedah mulut dokter bedah mulut pendiri Unisba, Universitas Islam Bandung, seueur deui Direktur Rumah Sakit Muhammadiyah, satu jantan Direktur Rumah Sakit Hasan Sadikin, jantan tidinya cekap, orang ningali sepuh ku anjen. Jantan picontohan teh sepuh ku anjen. Ya. Jantan anjena rendah hati, henteu sombong. Dan eta kedah memang kedah kitu picontohan. Pinter segala aya jabatan tinggi tapi henteu sombong. Mangga naon deui? Di mana Bapak nyuprih atikan dokter? Nyuprih atikan abdi teu jelas bahasa Sunda naon maksudna. Di mana Bapak praktek dokter? Praktek dokter di mana? Ya praktik dokter di kan di Bandung di dan praktik jantan waktu jantan dokter atau tapi waktu atau jantan dokter na sate acana waktu jantan dokter pak atau jantan dokter di Bandung ya terus di Bandung di jantan di Rumah Sakit Hasan Sadikin di Fakultas Kedokteran Unpad. Didinya. Mangga. Cekap sakit tu wae wawancara singket ti urang sadayana. Hatur nuhun karena waktu sareng jawabanana. Mugia Bapak sapapaosna dipaparinan kesehatan sareng kasuksesan. Kumargi gitu urang sadaya pamit undur diri Pak. Hatur nuhun pisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga saya sukses ya. Janten anu dipikepalai cita-citana. Amin. Amin. Hatur nuhun pisan, Pak. Mangga amit mundur ya. Hatur nuhun, Pak. Ya, assalamualaikum.